kantun naon tanbihun ari ieu eta pangeling-eling man ari saha jalma man harpun mausulun tadulu alal amiyah man teh harap mausul duduh kana makna umum arek urang kota rek urang kampung rek lalaki rek awewe payu kalimahna ku man ari kalimah umum khususna alias harap mausul kunaon kusilahna ari silah teh nu cicing sabada mausul yakni lapad mata atuh man nu bieu teh geus teu umum deui jadi khusus ku ayana lapad mata anu maot itu si man wa alaihi jeung wajib kasih man naon salatu fardin salat fardu lam tuqdo mangka teu dikodoan itu salat walam tufda jeung teu dipidyahan itu salat anhu ti si man heup heula sakitu jalema maot boga kawajiban salat nah eta teh salatna teu wajib dikodo teu wajib dibayar pidyah ke heula ulah waka protes da loba kaol dina fikih mah nya bisi teu kaduga hayang ngacung geuning abi mah lamun boga dulur maot boga kodoan dan sok dikodoan tah eta aya keteranganna hayang ke dihareup ngan heulaanan urang teh geus asup waktu asar ayeuna teh atawa waktu isya da peuting atawa waktu maghrib pokona mah geus asup waktu salat can kaburu salat kalah maot berarti eta salat teh cek keterangan pangpayuna di dieu lam tuqdo walam tufda teu kudu dikodo teu kudu dibayar pidyah salaresna bab ieu teh engke kuduna mah ditukang dina bab puasa ngan teu kaduga we ieu teh supaya ayeuna jelema rada merhatikeun da keur ngabahas bab salat kamarina mata gira-giru ku musannif dipasangkeun di dieu malah dina syarah matan bihun teh digenti ku bahasa faidatun cenah ieu teh tah siji eta kadua wapi kaulin jeung eta tetep dina hiji kaul anaha ari sanyana itu salat tuf'alu eta dipigawe itu salat anhu ti si man auso bade wasiat itu si iman biha kana salat amla atawa teu wasiat hakahu ngahikayatkeun hu kana itu kaul saha al ubadi Syekh Ubadi anis Syafi'i tageuning katampi ti Imam Syafi'i pendapat anu kadua masih keneh golongan Syafi'iyah Syekh Ubadi anu ngariwayatkeunana yen jalema maot boga kawajiban salat fardu ngan teu kaburu kasolatan da kaburu maot teh tah eta teh kedah diqodo cenah jalemana mah rek wasiat arek teu wasiat tetep kodoan salatna geuning aya ausobiha amla sabab Imam Abu Hanifah mah beda cek Imam Abu Hanifah mah kodoan sote lamun wasiat jalemana bisi engke kuring maot teu kaburu salat wayah nanya pangodoankeun tah cek Imam Abu Hanifah mah kodoan sote bane we aya wasiat mengurus tapi cek Syafi'iyah nu diriwayatkeun ku Syekh Ubadi tetep dek wasiat dek teu wasiat kudu dikodo lihobarin karena aya hadis pihi dina eta ngodoan salat wa fa'ala jeung migawe bihi kana eta kaul kana pendapat nu neme yakni kana ngodoan salat jalema maot boga kawajiban ngalaksanakeun salat tah dipidamal ku Imam Subki wa fa'ala jeung migawe bihi kana eta ngodoan salat sa Subki Imam Subki an ba'di aqribihi tina sapalih pirang-pirang karabatna Imam Subki karabatna aya nu pupus gaduh kawajiban netepan maka ku Imam Subki dipangodoankeun netepana janten bilih urang gaduh karabat maot gaduh kodoaneun kitu cohagna
maot gaduh kodoaneun sae di kodoan malah wajib cek Imam Syafi'i di kodo itu. Bade wasiat anu maot teh memehna atawa henteu wasiat sok sanaos aya nu benten pendapat mana Imam Abu Hanifah di kodo sok cek Imam Abu Hanifah lamun wasiat ari teu wasiat mah wios mising teu di kodo oge. Gitu. Itu dituna kapan keur nyaritakeun bab kodo salaresna mah lain nyaritakeun bab maot kitu nya. Nyaritakeun bab kodo bisi aya salat nu kaliwat baretona pante dituna teh nyaritakeun aya salat tingaleun bi uzrin aya salat tingaleun bi gueri uzrin ari bi uzrin mah aya uzur mana poho kadua sare ngan pohona lain dipopohokeun sarena lain diajakeun kadenge adan ngadon neangan angel teh eta masalah. Itu mun adan geus ka kuping urang ngadon neangan angel batur mah init kacai wudu ieu kalah neangan angel eta melin udur salat heesna jeung kitu mah gitu aturanana ngodoanana cek kamari nyambung jeung kamari Pak lamun ayeuna ngagancangkeun ngodoan nu aya uzur sunat ngagancangkeun ngodoan nu teu aya udur mah naon wajib itu cek kamari. Wa in pakida at-tartibu sok sanajan teu aya katartiban kumaha gambaranana ari lohor jeung asar mah tingaleunana teh bi uzrin aya uzur ari magrib jeung isya mah teu dipigawena teh bi gueri uzrin teu aya uzur mana nu kudu pangheulana di kodoan isya jeung maghrib wa in pakida at-tartibu sok sanajan teu tartib da tartibna melohor heula asar tuluy maghrib ka karek i tartibna mah kitu kulantaran lohor jeung asar mah tingaleuna aya naon aya uzur ari maghrib jeung isya mah tingaleuna teh teu aya uzur mata tetep nu kudu dipangheula nu kudu pangheulana di kodoan teh netepan maghrib jeung isya sabab kalangkungna eta mah teu aya uzur gitu. Kumaha abdi mah da sok migawe salat sunat rawatib contoh qobliyah tara kaliwat ba'diyah tara kaliwat ngan ieu boga kodoaneun singkirkeun wae sanes singkirkeun pigawe ngan akhirkeun itu ngodoan we heula memeh migawe naon rawatib kodo heula memeh migawe rawatib wa yundabu takhiru rawatibi anil fawaiti disunatkeun ngahirkeun pirang-pirang salat sunat rawatib anil fawaiti tina pirang-pirang salat anu porot teu kapigawe bi uzrin ku sabab aya uzur wa yajibu takhiruha malah ngahirkeun rawatib hukum nalin sunat deui wajib nalika boga kodoaneun anu bigueri uzrin nah gitu. Jadi rawatib teh aya nu ngabaning jeung aya udur jeung kodoaneun nu aya udur ngabaningna rawatib jeung kodoaneun nu teu aya udur lamun rawatib ngabaningna jeung kodoaneun nu aya uzur sunat rawatib diakhirkeun lamun rawatib ngabaningna jeung kodoan nu teu aya udur wajib dipandeurikeun gitu eta mah bentenna pigawe rawatib mamangga da loba teuing kodoaneunana oge mun loba teuing kodoaneunana keun ulah wakar rawatib ngodoan tuluy tuda teu kahitung leuheung sawaktu 2 waktu ieu kodoaneun dihitung beak ramo ieu kodoan itu satahun teu salat kali sapoe na 5 kali 360 kali 360 poe kali 5 tinggal gitu obat teuing teu ka itu eta mah geus ulah make jeung jajagoanan hayang salat sunat rawatib dipake kodo aya waktu nyalse mah kumaha ada cenah kudu nganapakahan anak jeung pamajikan ini da eta mah wajib kedah
ulah sote sunat kapan aya keneh anu naon wajib mun haripet migawe sunat tapi karena wajib ditinggalkeun eta ciri jelema nu nuturkeun nafsu berarti aya naon tapangna kikituan min alamati tibail hawa ti antara jelema nuturkeun kana kahayang nafsu al musari'atu fin nawafil kunaon ari Idul Fitri jeung Idul Adha memeh batur aya geus aya di masjid bari make baju weuteuh kopiah weuteuh ari salat lohor teu katemong ka masih gita berarti eta mah kudu ditanyakeun aya naon teh kira-kira sok aya anu bebeakan Idul Fitri jeung Idul Adha nemalana teh pinter atuh peperieun unggal poe tara salat teh sataun sakali eta mah nemal jelema balas eueuh pi omongeun eta mah pan sok aya kabeh dinakeun ge pagawean santri jam 2 peuting hudangna wiridan nepi ka jam 4 hese jam 4 teh hudang jam 8 salat duha make kunut ngodoan subuh horeng teh diberewe duit loba da peuting teh wiridan beunghar rarasaan teh ieu teh kamuliaan dibikeun ku Allah lain kamuliaan panyungkun ti Gusti Allah naon sababna ari wiridan ti jam 2 nepi ka jam 4 jagjag dan nafsu hayangeun dan nu dibaca pi beunghareun ari salat subuh dagal bieu batur ge osok eta mah salat subuh ti baheula teu beunghar-beunghar bongan itu tak salat subuh mah sahayang komo aya nu usum piala dunia eta diantawikeun tos eta perkawis ngodoan salat wa yu'maru dzusoba zakarun au unsa wallahu a'lam.